Mangsa pandemi COVID-19 anu ngabalukarkeun parobahan paripola masyarakat jadi lolongkrang keur numubuhkeun ekonomi digital. UMKM anu boga inovasi dina ekonomi digital kawatesanan interaksi antar manusia. Kawas sesetna pihak produsen tur distributor panggih jeung konsumen. Jadi berkah anu mandiri. Sokomo 65% pengguna aktif internet mangrupa warga Jawa Barat. Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia Jawa Barat Herawanto ngebrehkeun ayeuna temuhna klaster UMKM dina widang agro kawilang penting dumeh pamarentah daerah sarta UMKM sayaga ngarojong sangkan asup ka ekonomi digital. Mangsa pandemi COVID-19 anu ngawatesanan interaksi antar manusia jadi rereged tur talolongkrang keur ngamangpaatkeun teknologi keur nyambungkeun sektor industri jeung konsumen. Mangsa pandemi COVID-19 mawa berkah keur UMKM anu boga inovasi dina platform ekonomi digital. Herawanto ngembohan bakal aneh upama Jawa Barat anu gede potensi panganah henteu icikibung lebah nyagakeun komoditas dina hambalan nasional. Pihakna miharep tumuhna klaster UMKM utamana anu bagerak dina widang agro ngaliwatan pasar digital ngabalukarkeun potensi Jawa Barat minangka buffer stok komoditas pangan bisa kacumponan. Sokomo tina 170 juta warga Indonesia nu aktif make internet, 65% diantarana nganjrek di Jawa Barat. Ironis jika Jawa Barat itu tidak mengambil bagian apapun dalam penyediaan komoditas di nasional. Dan ternyata potensi itu bisa untuk direalisasikan, tidak hanya potensi saja. Tumuhna pasar digital jadi salah saji tarekah pamarentah daerah serta Bank Indonesia lebah ngadalikeun harga bahan pangan. Budi Hartati, Bandung TV.